anakna pinter, awakna cak, diuji ku Allah salakina teh soleh, pagawe anangan musuh. Kesel ku salakina. Dipenta duit tegablak, alina kopeah gocap yang nyin epan. Ari epan inoy tongkol kroto, nok yang menikah koneng na ari anak dam yang basnup. Cek anak naik daripada jadi budak, mending jadi lauk. Ayo nuk itu. Nanti salaki ece. Kesel daku salaki. Boga milik boga rizki dengan mulian malu. Ari manuk make epan segala rupa nok puyuh make salada santan sorang nolol. Isuk-isuk dimandian bari dipoe kena ari pamajikan nyeri huntu diantep. Kesel eta salaki teh da deudeuh keneh ka manuk daripada ka garwa. Aya nu kitu. Aya. Minantu eceuk. Ya pastilah yang namanya ujian. Ujian dalam bentuk istri. Kesel ku pamajikan. Manuhnya kan pagawean Tupperware nganyuk, Sophie Martin nganyuk, Duster nganyuk, sarebu sapoe. Imah kuatan leduk ku tukang kiribit. Sertifikasi cair beak dipake dalangan tabungan. Aya nu kitu. Mata teteh pamajikan bapak. Tialah hidup ngarannya. Pasti ada tang, pasti ada rin, pasti ada uci, pasti ada cop. Betul. Salaki solehah, pemajikan soleh, budak sabik berkualitas, diuji oleh Allah dalam bentuk miskin. Otak pintar, ulus kurang, miskin dalam kehidupan. Batur mah imah make parabola, ieu makan para seuneu weh lu. Batur imahna minimalis, ieu kalah ka bilik kimis. Batur mah budak gini ge mobilna teh Escudo, ieu ngadodorong es cincau. Batur mah tingali gogobrogna ge make kamper kayu jati, ditutupkeun teh gableuk da puguh jelema beungat. Ieu mah jelema teh balangsa tina jengjeng. Ditutupkeun ge malarang. Cara nubenghar gablok dengekeun sia nubenghar gablok gablok panto dibuka dapurna kore ari ngaji hayang kos jujun si ari amplop lemah pret.